ke majelis kompak ngiridit ge mimiti nama ce emeh saurang teteh tegak belak duit hati-hati milihan tamai era mang isu beraha nyol weh ce ito ayo ce ito haya sorry toh milih siapa nih milu deh naon milihan baru ce imas dari datang doi milihan akhirna nu tadi moal meuli laku kasih amang kabeh karena ibu-ibu mah serba kom alhamdulillah nah, gitu dan mudah-mudahan awewe awewe urang dia sing jadi bidadari surga Allah. Satu juh.
Abah, akang setuju, setuju. Bapak-bapak mas setuju. Ngen awewe mas sok man. Lagas gitu. Betul-betul. Segenap lapisan masyarakat kampung naon ucul. Sinar resmi sirna sina suka resmi alhamdulillah sepuh no anom katut no jomlo ayat ucum jomlo ayat mana jahe jahe ayat jahe non jahe janda ayah di dia ayah jampe ayah jampe lawan jampe ayah iya kumplit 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 alhamdulillah orang berakun para jomblo singgera kawin ya robah wabil khusus pangeresa sepuh pribados Api Haji Wawan sekeluargi mantena sebagai wasilah uin nangtung dina ieu tempat alhamdulillah urang doakeun siap teu ngadoakeunana pertama sing barokahkeun lamunna ku Allah lobakeun duitna barokah kasabur usahana sing bisa angkat dari tanah suci ketika maut dituntungan ku maut husnul khotimah amin ya rabbal pemerintah RT ayah RT mana bapak RT ngacu alhamdulillah nyah teh ke pemerintah aja nyah teh nyah non resep kair teh resep resep non RTT kata teh singkatan ma RT sebarang hurufna RT diur tekna terus jadi RTT riweh terus bantuan ayo lupa saya KRT nure kawin bener tuh gitu dan doakan pemerintah urang turut atas semakita bawahan sing jadi pemimpin mu'adil bari amanah amin ya robbal Uce Daramance alhamdulillah dah abah sadayana sehat alhamdulillah darabung acis usaha leres gitu betul abah betul mun hoyong tiud naon tiud ce duit kudu usaha ya aing di dia berusaha ya alhamdulillah man nu macet can dede berumah can digaj leres kiai can rantang urat bohong mah can nyesang uge can digaj tak seru aing dia berusaha alhamdulillah. Alhamdulillah. Mata uca kena kalam najima tenang we. Kiai mah ATM nage lob bantuan lob naon ATM hiji ATM artos timuludan lamun datang bulan mul inoh jadwal itu gimana enong onang
Wanang-wanangan lapor ngalong mo kue aing di ima. Beres muludan ATM kahiji ayah ATM kadua. Artos ti marhabaan alhamdulillah. Nungit nu marhaba joy di masjid innalillahi wa inna ilaihi. Tah cek aing proyek dua. Artos ti terus kene. Kan lumayan ecil tete leres deh sarimih op kopi du jarum super sabun amplop 200 × 7 po lumayan inuh gua kasih tetep rame alhamdulillah masya Allah. Hayang teh boga anak jadi kiai hayang teh. Alhamdulillah. Masya Allah. Ece. Alhamdulillah. Malam naon kae ieu teh? Malam Sabtu suasana yang sangat mendukung betul wah betul. Di kamari apih ngomong por hujan we cenah kiai. Cek aing da api mah bisaan sekolah campe bener euy tapi ka halodo kieu alhamdulillah jeung ieu ayeuna nu datang ece sadayana tempat ece-ecena kabeh make ti betul di mana di dia mah make ti mantok ga imah mah hulu di mana tiung di mana teteh laras apa laras betul apa betul tapi alhamdulillah sabab biasana akan ucu-ucu mah segala kompa nangtung ini hegel nangtung coba bantuan biasanya ece-ece mah segala kong bantuan ce merame pacai pom kamajlis papasar ngiridik ece kamajlis kompak ngiridik ge mimi itu nama ce emeh saurang teteh tegap leb duit hati-hati milihan sama era mang ya seberaha yol weh cek ito ayo cek ito haya sorry toh milih siapa deh milu deh naon milihan baru cek imas dari datang doi milihan akhirnya nu tadi mau meli laku kasih amang kabeh karena ibu-ibu mah serba kom alhamdulillah gitu. Dan mudah-mudahan awewe urang dia sing jadi bidadari dari surga Allah. Ya Rabbal, ya Rabbal. Ngan catatan anak mun hayang jadi wida dari Allah jadi ratu na surga. Oke okay. Gak salah ya mama kudu bager kasalah laras kudunya ah kasalah laras kecilnya ah kasalah kecil alhamdulillah ya kemana kasalah kecil kabuda jawab ayo nanya ayo kasalah kecil kabudaknya kemana ya kabudaknya kasalah ke ayo nah di dia kasalah ke apa yang kabudak cung kasalah ke cung kabudak ngen biasanya di dia manya karena kabud ece nganak orang bayi cek orang kurang eww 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 kayaknya nawan cek
set. Bibi, di mana Bibi? Para gegera nana bare sebudak cakir. Tempatnya bapak budak. Bibi kenapa? Berarti nyarah gane kabur? Di mana Bibi? Ayo mananya ke Bibi mahmanya ah kakabehan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masya Allah. I calon-calon ulama hukum, dagang santri, aww jeng santri lelaki, sing jadi pemimpin agama di masa depan. Amin. Amin. Ya Rabbal. Amin. Kau ingin melakukan apa? Apa toh ingin? Beri kaset, mak jujur mak kaset, mak. Alhamdulillah. Melalui peringatan Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad, kita tingkatkan ukhuwah Islamiyah. Maka dia ngaji urang judulan persatuan. Insya Allah. Datang keluar kena tema laras. Ia urang ngaji judulan persatuan. Insya Allah. Kenapa demikian? Apa landasannya? Kunaon dasarna urang kita ngaiji ku Allah? Kiai kabeh kudu ngaiji, ulama kabeh kudu ngaiji, pemerintah pun kudu ngaiji, hanap jeung luhur kudu ngaiji, nu diaog pengkor cacah menatong lomrat masyarakat kabeh kudu ngaiji. Betul. Insya Allah. Insya Allah. Allah mengatakan wa antasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah jawab ucuk Allah jawab jauh. Wa antasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah. Orang sing kamu kudu takol, mesti takol kakara. Serahin Miss Boy, itu tanggal 5 itu Miss Boy, itu akan sehat. Ya Rabbal. Allah mengatakan wahdasimu berpegang teguhlah kalian semua. Nyarakal maraneh kabeh, nyakal nanut delat nutpad. Bantuan yang saya kejen oke. Nutpad. Kecil lah punya telpagah naik sholat mohon. Budak ke engkle, katanya yang kata sama rangan, ngacrong katanya budak ke. Di engkle, di cetol, baripan. Watasimu berpegang teguhlah kalian semua, hei orang suka resmi, betul. Bihabillahi hablun di dia, bimakna dinul hak. Asbeh balik cekudak lagi. Hablun di dia cakal kumaraneh kabehe orang suka resmi. Bihabillahi kana agama au nudi serbakan kana tam. Tam tambang lekandai carakal oce kumaraneh karena agama Allah nu diserupakeun ibarat tambang. Eceu lamun ngangondong mah sok ditambangan tara. Mun ngangon sapi ditambangan tara. Sangka naon eta? Sangka ulah babur, ulah aya nafsruk ka kebon bat. Ulah nubruk bat. Tak itu kan benar. Bihabillahi
tanah agama, agama naon? Yaitu dinul hak agama Islam. Bihablillahi jami'ah kadeh wala tafarraqu la'nahi kadeh aranjeng kabeh ulah rek pabareng bantuan pabareng papis leres betul titah ngahit lain titah masing cuman kalau kita lihat dalam era globalisasi zaman seniki bahulama ece era era cempornisasi colenisasi patromatisasi bahulama oh zaman ngaji ayo nama zaman era globalisasi modernisasi modern canggih hebat zaman ayo nama betul laras alhamdulillah tapi zaman ayo nama komo sangat dibutuhkan ulama dengan umaro harus bersatu pemerintah jeung masyarakat harus bersatu kiai jeung masyarakat kudu ngahir kiai jeung kiai kudu ngahir tapi toh kenapa pada kenyataannya zaman ayeuna kiai lima hese at bantuan kiai hese at laras pejabat jeung pejabat hese at masyarakat hese at kunaon sababna eta panas jelas telak dirinya nasti Allah watasimu carak telak maneh tapi agama teh kukabeh lamunya kaltamang kukabehan kira-kira lesot muatamangnya lamunya gotong mobil kulimaan kagotong muat ucu kagot kagotong Eco, tingali kadang pala pandangan pribado, samaraha ramona ieu? 5. Lamun eco rek dahar, apa salimakna ngeduk eta sangu? Apa di toilet kucur eco? Warek moa? Wah! Kudua! Warek moa? Wah! Kuntinu! Opa 5 kadawak 6 kadawak 6 kadawak 6 5 kali 6 alhamdulillah barokah naon 5 jari ieu bersatu laras maka tingali hadis rasul mengatakan tingali kita doratun nasihi diterangkan didinya ngadepna alam dunia ku opat faktor laras ngadepna ieu alam dunia teh eucuk opat faktor hiji bi ilmu ulama ayatna ilmu ulama tegas laki us sumpah hati emang ustad ad tan pada pun jelamat tempat katan leres ya muka ustad tan ya tan pas KCS hiji ilmu ulam ulama sabar laula ulama sarnazu kalbaharim andai kata dia kampung daerah negara globalna alam dunia oh ilmu ulama sarnazu kalbaharim manusia lebih bejar lebih gelo daripada satu kepo ucu betul laras pun ucu melakang kahwe jawabah domang Mang Udin mun nu di dahar naon-naon ku kedoma dauna dirabut teh baru lewat Mang Udina domana mah ngadahar daun jor Mang Udina baru dirabut jeung beuti-beuti
Dauna beak, tangkana oge beak, betina beak, tempatnya oge beak. Dijual aja tempat-tempat itu lah mana tuh? Betul. Maka kriteria manusia terbagi dua. Lamun manusia wis kasipatan malaikat, maka manusia ibarat akhlak malaikat. Tapi sebaliknya, lamun manusia wis boga akhlak syaitonia, maka manusia lebih pejat daripada satu ketua. Betul. Betul. Laras. Masya Allah. Tinggi ayah ilmu ulama racunnya ah kakeknya ah. Pasti kalian yang ahmer mau teruskan ke ayah. Sok ngadukung ke ulama onso, mingonana onso, ngajina onso, baru dat diajikan. Osok diajikan, diantarkan ke gurunya. Cara kapaku ayah mau gak apa-apa ajikan cuy. Kemana-mana kan balik mahal mah kayak itu lah. Aing buka pamajikan, kapan dalam pamajikan aing awewe. Masya Allah, alhamdulillah. Buka budak teh nu bontot umur 4 kali mah sok sekolah pak. Tuh. Pendidikan usia atau napi TK leres dia. Eta aneh bin ajaib ucu sa isuk temah hidungin 50 ribu. Budak na jajan 2 ribu. Inonga basok 10 ribu. Akur itu. Masya Allah. Temahi 50 ribu. Ajikan budak anturkan ke pesantren, anturkan ke kiai, cara nisbah kurang anturkan budak di bawah kapaku. Sebenarnya lamun ngai fenomena eta aing ngerasa sirik ece. Nah ari ka pengajian mah kos naon kos hayam cenah atawa kos naonnya datang sorangan, datang sorang balik sok geus 5 taun can nyaho inung bapakna aing teh dingana saha eta. Da datang sorangan balik sorang teu dipasrah aku tingali pertama langsung bayar naon uang pendak karat kue dua kue seragam bikil. Contoh bener karat kue sebulan wis SPP nong bari MBK bayar liat coba bantuan reban ayah kemisan oge Jumatan Sabtuan oge aya. Mingguan aya. Bulanan oge aya. Bayar leres itu salah jelas nampak karang penghasilan 50 ribu itu gemon ayah nula gawe itu tarisa isu pamajikan yang budakna 50 ribu cancut tadi ke bayaran MPK kreditan online datang sepatu tas lalu pak leres tapi karena pengajian aja asal anak kurang diantarkan karena pengajian sugan mangga sanggino akan abdi kumaha bahasa kagur kurang ayah kurang kali abdi oh teteh ayah alhamdulillah tos jasa naon ayeuna nemu alif-alifan so alhamdulillah bawa ka imah sok sia hayang nyaho aing baca kah alif-alifan osok itu osok itu manggila ngedekna alam dunya ku ayana ilmu ulang ari ulang ngajikan budak masangkan budak kelah masangkan ngajikan heula anak pendidikan dinita
teu aya takzim, teu aya adab, bahkan urang geus 5 taun teu pernah ulin ka imah guru-guruna. Naudzu billah. Laras. Hasil moal ilmuna teh budak. Secara hasil mah insyaallah bakal geus Qur'ana bisa qorina hadil. Go'od qorina kuan juara internasional tapi dicabut ku Allah keberkahan. Laras itu oce urang sudah dibanding. Hayang loba harta apa hayang berkah? Hayang loba ilmu, hayang berkah. Hayang jadi kiai pangkatna apa hayang berkahna? Hayang berkah. Loba harta ari berkahna alhamdulillah. Jadi kiai ge ari berkah mah alhamdulillah. Pejabat ari berkah mah alhamdulillah. Ngancalan berkah eta euceuh hayang boga budak saleh tur saleha waladun salih waladun sadiq beh dituna jadi ulama besar beh dituna jadi pejabat tinggi bari saleh urang kudu takzim di awal kana jadi guru arek eta arek nganterkeun budak ka guruna arek nyaho teh ka resep guruna rokok naon nyaho apa di Samsung repel mun aing kurunya ho protos aing mesin mun eueuh tadi di apis jarum super kapasir kesakan ku aing dibikin ka kameramen ku aing da teungeuna tapi alhamdulillah gitu bere guruna saselop rokoji sam kadawa ngaluarkeun papais bodas am dibikin kasaha ka guru ngaji dibuka ke guru ngaji 5 juta alhamdulillah cekiai sataun aing genah ngajar budak istiqomah mah guru urang berkah moal ka dunia urang jadi moal keberkahan anak urang jadi ustad berarti gitu mah guru temeren mata duitan kiai geus mata duitan. Mun aya duit diajar mun eueuh mah henteu lain kitu ceuk. Teh heula kudu eces rupana. Kudu eces. Laras. Kiai boga anak rabi, boga kawajiban, perlu udud, perlu make. Andai kata urang ngajikeun budak tapi urang teu merosea kana kewajiban guru urang. Saminggu guruna teu dahar, saminggu guruna teu udud, kreditan weh pamajikanana teu kabayar, bisa moal terus ngajar budak ka urang. Anak-anak urang pasti pangpret geus aing mah kana bangunan aya. Rek pangsiun jadi kiai anu aya. Betul apa betul? Betul apa betul? Ulama pertama ilmu ulama. Sabab ilmu ulama menjadikan penopang nomor satu keur ngadegna ieu alam dunia. Nu kadua bisa ngadegna alam dunia bi adil umaro nya eta adilna pemerintah. Naon adil teh wan usai fi mahalihi nanan kopeah dina sirah nanan make sapatu dina dampal suku make jang dina leuweung lamun make kopiah dina suku adil teu sapatu hilikeun kana sirah adil teu tah bisa ngadegna alam dunia teh ku ayeuna adilna pemerintah tiwit bapa presiden nepi ka bapa RT di bapa RT nepi ka bapa presiden catetan konsep rasul kudu adil bari rakwe bisa ngadek alam dunia ulama na ngajar di pondok pesantren di ribat, di tajuk, di masjid, di musola, di imana masing-masing tongoy ulama ngajar istiqomah dahayang udud ay rek beli baju ay istiqomah ngajar-ngajar budak ngaji
Terus ayeuna pamarintahna bari balak. Dijel 5 juta tiluhur ka handap ge 5 juta. Nikmat teu mun kitu. Berkah moal. Peceu aya bansos di ieu. PLT kabagian teu. Ketungutruk atuh. Dan yang mati kebagian PLT nggak datang RT dan pamojokan we RT goblok cina RT dulu aing teh miskin dulu hari si etak mobil nabok kaun sawah nabok kecapah kebagian aing selagi selagi capek prek pecah sawah ge tuh gak sesempek-sempek. Kunaon aing teu kabagian, aing teh RT miskin. Bari ngadat ka saha? Hayang kitu aya. Masyaallah, naudzu. Kece osok nyeun surat miskin osok. Pernah aya anjuran surat mis atawa mun ka rumah sakit dibere keterangan mis. Tah kece ku aing rek dibuka peuting ayeuna. Lamun urang hayang apal ece ngagubrakeun tanda tangan miskin setempel miskin diguraku Allah saksi malaikat dunia na saksi miskin tah di harita na udu mening bengharkeun hirup mah betul kemae lah kota gablek naon oge leres gagah keuneu leumpang mah kunaon sababna lamun urang ngaku miskin padahal ai datang we nu nagihan arek naon rajaban hapunten teu gaduh padahal nokeun duit mah aya ngamiskinkeun sorangan ngateubogakeun sorangan maka saat eta dicatet ku Allah miskin fakir na udu ini baru datang ka hiji jelema ahli ibadah tahajud bajingna duha beurangna istighosah ka Allah munajat ka Allah barahan tangan datang panitia bubuhkeun gablegeun 5.000-5.000 na assalamualaikum kumsalam oh Pak RT bari nagihan ka ngorojaban sanes mohon kasewa kupra 5.000 bari ngan eta-eta dicatet ku Allah goniun benghar harita teh balik ke urang nu mana nu seorang dipake apa ayah diruhkan apa memang ayana ker ayah diayakan biasa nama mun ayah diur mun ayah musafir ke seburu-buru nyumput kakam kita keneng nyak mama mati ayah gitu budak dia jujur pak cuman sawar mamahnya mama mati ayah budak maju betul teka bagian BLT kemai teka bagian bansos kemai lain pemerintah nutenyahan lain RT nutengah data betul dipakai tapi sahasi RT pemerintah nutenyahan ke masyarakat masyarakat kabagenya ahun kabagen merhatikan ngan cuma kutroh diraga Allah padahal di Allah takdir di Allah pakyana nasi kurang tekabagenya tong adat adat heeh gak ngadage mulai jadi naon mulai jadi duit tung-tung nama datang salaki teman ditepang minyuhkan kopi dah amat ke kebagian bansos salaki balik capek amat kejat pembong kotor jet genhiji-hiji nanti budak kain alewe dikepret tung-tung nama bencenur salaki dah murang mareng dah pamajikan akibatnya menang bansos di murang mareng dah salah sadar kodrat irodat Allah sadar kodo di Allah sadar takdir di Allah yen urang teh teu kabagia sabab kabeh nu gubragna ka alam dunia nu bijana tina aturan Allah rek
alus, rek goreng, rek ngeneh, rek dengeneh, rek pahit, rek amis, rek luhur, rek hangat, rek pejabat, rek masyarakat, rek kiai, rek masyarakat, kabeh manfaat berguna tesal bantuan tesal bener kabeh. Nu miskin memang hakna gitu, nu benghar memang hakna gitu, jadi pejabat memang hakna gitu, tabagian tekabeh hakna gitu, ngan kembali ka diri eceuk masing-masing, ka diri urang ayeuna masing-masing. Lamun pek gubrakna ti Allah urang teu kabagian duit, entong aral bari amek-amekan ucapkeun alhamdulillah. Ya Allah, mana kieu ge bisitnya ahun, da lebel kieu teh lebel jang pakir mis. Abi teu kabagian, padahal dohir nama abi teh miskin. Oh, berarti catatna Allah mah abi teh beunghar, Gusti. Ngan candi dohirkeun beuting isuk kana jeung emas di kalapas ya. Teu nyaho. Leres. Bari ngadap-ngadap ka tinggal duit sakarung. Pingsan pasudangku, alhamdulillah ya. Jadi duit sakarung, betul. Leres. Keur kabagian, syukur. Bari narima ridho dipakai ibadah kata alus. Teu kabagian sabar bari tawakal ka Allah eta bahkan leuwih alus. Leres, leres, leres. Masya Allah. Tingali kumaha di jaman ayeuna euceuk. Paboro-boro jalma niangan duit, paboro-boro jalma niangan naon. Pangkat PNS paboro-boro jaman niangan naon jabatan niangan kasenangan dunia eceh urang buka di peting ayana eceh kumaha iklan heula itu kayak sensor. Urang buka peting ayana iya kabetan kubin langit tanggerakin jagate iya damelan sahaja damelan Allah iya kabeh ge otot nu aya di bumi nu aya di langit sawarga sawarga teh basa wayang surga cing urang mah naraka nu dohir nu batin kabeh ge eta damelan Allah. Leres. Lamun urang geus sadar yen urang didamel ti Allah asal di Allah geus aya di bumi Allah balik bakal ka saha? Ka Gusti Allah. Maka apapun keputusan Allah urang bakal narima. Aing hayang nanya ayeuna euceuk. Ari Isra Mi'raj teh lungsurna Qur'an sanes. Eh, sanes. Terus ari Isra Mi'raj teh Isra'na Rasul sareng Mi'rajna Rasul sanes. Mohon. Ari Rasul teh saha? Sayyidul makhluk. Gustina sakabeh mah. Rasul di Isra jeung di Mi'rajkeun ka langit ka hiji nepi ka kubah Husain nepi ka ayeuna ka alam lahut ka alam malakut nepi ka berhadapan sareng Allah keur naon di dinya? Keur nampi salat nu lima lima waktu. Aing hayang nanya ayeuna ari urang ngaku umat Rasul ceuk? Ngaku. Ngaku. Apa ka Rasul apa? Geus kenal sareng Rasul anggeus? Pernah panggi sareng Rasul anggeus? Karat ngadenge berita dina Qur'an. Jeung pakwa-pakwa ulang beh dieu ceuk guru-guru ur can pernah panggi can pernah nempo can pernah lulungguhan dieu bareng sareng mantenna. Terus aing hayang nanya di urang buka peuting ayeuna da aing kita ngaji teh ngaji serius teh tek keun heureuy teu kunaon ya. Kela aya beh tukang seutik urang buka deui. Ari urang teh ieu teh kabagi dua euceu bapa urang teh
hiji Abul Basar nyaeta bapak manusia, Abul Jasad nyaeta bapak jasad. Saha bapak jasad urang? Nabi Adam alaihis. Nomor kedua asal usul urang teh nyaeta Abul Ruh, bapak ruh urang. Saha bapak ruh urang? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi awak nu ngajelajir ieu teh kabagi dua ceuk. Kabagi dua. Nu dohir ieu katempo jasad, buuk, panon jeung tetekahanna, eta balik ka Nabi Adam. Tegasna kana kang. Nomor kadua ruh balikna ka paduka alam nya eta katangjung Rasul Muhammad. Di mana mimitina eta ruh nya eta tina jauhar awal nya eta tina nurna Allah Subhanahu. Aing hayang nanya ayeuna Eucu, ari memeh Eucu lahir ka dunia, bapa Eucu jeung inung Eucu keur bobo keur kenalan can kiwin acan can kau ayak can urang ayak can urang can dijieun-jieun di mana urang ayakna atuh ayak teu urang di dunia encang ayak tapi ai di mana cu memeh inung bapa urang kawin, memeh berubah ke alam dunia, urang aya di mana? Aya di alam arwah. Aduhna samang musuh. Aya di alam arwah jeung begitu Allah nyiptakeun arwah. Hei arwah, hei ruh kabeh, alastu birabbikum, lain kami pangeran maneh kabeh. Jeuk ieu arwah sa alam dunia qalu bala wa syahidna ya Allah ya Rabb. Iklan yang hayang oh masuk konsorannya ya. Kami nyaksian Gusti yang Gusti teh pangeran abdi Gusti keur di alam ar eta ruh didinya ruh urang yeuh ruh si emeh ruh si iki ruh si ito si memet si posim si nanang aya didinya kabeh Fir'aun kabeh aya didinya dihijikeun ku Allah diratakeun diciptakeun ka sakali kun fayakun des kabeh aya di alam arwah. Pernah teu arwah hayang sare buka kahayangan hayang sare teu hayang dahar hayang nginum hayang beli baju hayang kawin, hayang nyanung. Itu dari alam ar-diditu. Masih kini ngahiji, ngageblek, can dipisah ku Allah, can diperinci, can digubrak genta alam dun. Barok ngeskawin, itu hanya udin, guru dragweh, mang bakar, nyata urang ke alam dun. Dunia. Ngaji alam dunia mah ojo setahun dua tahun tilu tahun empat tahun lima tahun genep tahun balik nepi ka 20 tahun dininya loba ka hayang nu hayang ayeuna kawin nu hayang disunatan nu hayang mobil nu hayang motor nu hayang boga imah imah hiji hayang dua geus tilu hayang op leres kitu boga sawah sapatok hayang dua patok nama deh hayang celup patok batur tatanga meli mobil maneh na ngiridit tatanga dua ngiridit maneh na du tatanga meli lima maneh nepaeh ngadat nah wadu dimana ta alam dun alam dun ternyata ucu kahayang kurang teh lain sejatina bijir dina ruh urang hayang anu hayang anu hayang anu komo lamun teh hayang dina kagorengan leres leres sabab ruh mah suci ruh fitrah selalu tasbih ke Allah selalu dikir ke Allah kunaon pangdak itu sabab ruh urang cokot tingali asal nak Nabi Adam diciptakan ku Allah dina tanuh nu opat nu beda-beda
tegas jadi jalmi berupa jal. Sanres kitu di rohanku Allah saur Allah kami niukkeun ka maneh Adam tina sabagian roh kami, sebagian roh Al, sebagian roh kami cek saha cek Allah. Terus ngas kitu asalna roh etate asalna tina nurna paduka Rasul Muhammad sallallahu alaihi nurna kangjo Rasul asalna tina nurna Allah tina jauhar awal tina. Terus dipecah nu jadi bare jadi surga neraka aras makhluk kabeh eta teh tina nurna kangjeng Rasul nurna kangjo Rasul tina nurna Allah nyaeta tina jauhar awal lamun pek kama kola ahli hasad kama kola ahli tarikah jadi nyata tah rumah selalu berbisik karena kehadiran. Lamun dengan orang maling hayam naharuh orang separon taktara oh sok nyahon dosa tapi kekeh dengan mahmi gau lamun panon nempono bujur badag sok molotot oh sok ari cek hati ngaku dosa ngaku tahruh mah itu mungun karena nempono bujur badag gitu. Mungun karena korupsi teh. Mungun karena maling hayam, mungun karena hal negatif. Sebab ruh eta asalna tina renuh nurna Rasul, nurna Rasul asalna tina nurna Allah nejauhar awal. Memeh Allah ngadegkeun alam dunia tah di alam ajali bakulah diri. Panjang lalakonan itu dipanjangkan. Leres, leres. Gas berbeda alam dunia manusia. Ruhna diasupkan karena jasad nak nu beda-beda, bapak nak beda-beda, tempat nak ge beda, keahlian nak ge beda. Aing hayang nanya, urang boga jasad boga, kerasa boga panon. Cing hayang nanya, sabaraha sohibul guyub nu aya dina awak urang? Sabaraha? Aya salapan panon dua alat nampo cepil dua alat rungu irung dua alat napas bini dua alat ngucap dua sabaraha hop tama irung dua sekianna genap tama tujuh tama kan di yang bisa salah panon do celik jadi op irung jadi kan tujuh delapan sa tadi dia pusatnya salap salapan dua panon dua celik dua irung hiji mulut palawangan hanap jeng palawan tukang jeng harap salapan kasa puluh wujud tunggal salapan sohibul guyub nu aya dina diri urang dua panon, dua jeli dua liang irung hiji ayana bahan terus pelawan hanap jeung ayana hareup jeung tukang salapan kasapuluh wujud tunggal kan cek ada bahan mana disebut wujud tunggal nanti mengapa telekeun ayeuna tingali ku urang ieu ayat kauniyah. Ayat kauniyah teh ayat ayeuna mencakup alam semesta, timimiti surga neraka nepi ka saeusina jagat alam dunia, nu dia nu pengkor cacah mena konglomerat masyarakat eta kabeh makhluk saha makhluk Allah. Nu dina hiji-hiji jelema kabeh aya salapan ayeuna seibul guyub. Oge lamun diitung urang ayeuna dina jero nepi ka luar oge salapan. Urang hitung ayeuna sungsuam tulang lamad daging getih urat kulit daki bulu
salapan hijrah ke keluar bahkan merubangan ke salapan kasapuluhna nya eta wujud tunggalna Allah. Maka aya bahasa ngaji ngateh salapan bahasa Jawa ngo salapan cikna hiji wujud tunggalna Allah. Jadi kurang teh lamun digulungkan ece nu deok nu pengkor cacah menak konglomerat masyarakat rapatkan hijikan yang kurang teh tunggal nak kagungan maha tunggal nyata kagungan Allah subhanahu. Ayah mau sifat sombong di diri orang, ayah mau sifat kadigung di diri orang. Sabab yakin urang teh ieu teh la haula wala quwata illa billahil alim. Teu boga kakuatan, teu boga ayeuna kaistimewaan lamun Allah pitulung Allah subhanahu wa ta'ala gagering nu kursa sampiran Allah ngan kursa sampau. Mata peweh coklat baheula kudu ayeuna nungtik lari mapai bukti. Jukjuk walungan mapai wahan beh diena gitit amit ngalamen ngalamen DP-DP handap asur netek teraje nincap bari ngentep seureuh tur malapah beh diena bakal timbul sifat kamanusaan ulasan asian jeung deudeuhan jeung nyaah. Di mana datang na walasana sengjeng dengan jengnya ahan pede tu nama kina rohman rohim na gusdi ari Allah nya ahan teka urang ce nya ahan kubrang na kalam dunia jeng panon te urang jeng cekasna di bare panon jeng cekasna ciri jeng pangrumuna paham jeng naona jeng ucapna suku jeng tanakana lengan jeng lampahna bari gubrak gengku Allah aja kena ditaburkan hukmu ahli nyupir kana nyupir ahli dagang kana dagang ahli tablik kana tablik ahli kiroat kana kiroat ngan singkah adik ulah pakia-kia ulah pagirang-girang tampian sabab maneh teh wujud namah ditunggalkan mah tetap kandungan Allah subhanahu. Matak di alam dunia awan salah paham ece-eu sok aya bahasa salah pah paling ge beda paham. Betul. Kunaon pangna beda paham? Geus sunatullah, qodrah irada Allah, hukum Allah, manusia kudu beda paham. Kaharti. Beda lain salah. Aing nanya, geus naon ieu? Cai. Aing tadi kunaon ieu? Kulon. Kulon. Mun ceuk aing di dieu, aduh, salah hidup teh. Nah, muncet aing di dia ditempuh ku mata aing, dia berarti ngarah kul. Muncet aja jadinya ngarah kemana ke dia? Wetan cek urang itu, kidul kataler, cek urang kaler. Aing cek di tengah-tengah kene itu, salah atau nukabehan? Harga deh. Cek urang itu bener, cek urang dia bang. Cekurang itu benar, cekurang dia benar. Dan cina cicing di dia, cuman sudut pandang lo beda. Teh tina perbedaan peta, maka bakal ngadelen, bakal nyekel, ngabulen, ngabuah, tunggal na kagungan Gusti Allah. Lamun teu beda, mah moal pas, moal aus, ya moal ngahiji. Tempa mobil, akhirnya ngaji serius ya nama, kenapa udah manggil lagi ah. Ketika serius mobil aya ban mobilan teh aya pelek baut setir nu ngompa ban aya pentilna aya beda teh teh mobil nu nyieuna beda teh beda nu nyieuna beda ban oge beda pelekna beda. Nunyian pelek ahli pelek, nunyian ban ahli ban, nunyian ayana setir ahli setir, nunyian body ahli body, bahkan ngarancang mesin ahli rancang mesin. Hiji kan we tunggal kan we tina perbedaan eta nunggal te ngahiji te naon ngarana mob imah. Aing ngaji sangkan baharti dina imah cukup naon ece eta im
dina imah teh aya jendela, aya pantona oge lomari, aya kasurna, aya jero imah kulkas, kasur, TV, kaleci, budak, kalang layangan, kolecer, aya budak teh jero imah teh. Ah, jika rupa we aya jero imah. Beda teh. Jendela aya beda. Nyeun loser aya beda tapi digabungkeun janela loser paku cai bata besi split diaplokkeun aplokkeun jeung jadi imah dihijikeun rapatkeun tunggalkeun cukup we teu nyebutkeun pasir henteu batu cukup tim imah. Eueuh sugan kabejakeun naon mang eta janela? Imah beleguk leh janela. Naon eta mobil lewat? Naon eta ban mobil cenah? Lain ban mobil, mobil ngan di jero mobil aya kabeh, banna aya. Ngan lamun disasar-sasar nyebutkeun ban mobil ge henteu salah. Henteu salah. Cek saurang naon eta sia? Ban mobil. Kehe, matur saurang pelek kehe. Cek saurang naon? Pemper bener kabeh salah paham perbedaan paham perbedaan sudut pandang dina perbedaan eta bakal ngamuara dihijikeun jadi mobil. Coba kabeh lamun nyeun pelek kabeh salam dunia bisa jadi mobil mah. Coba di alam dunia lamun miskin beunghar we kabeh aya mun beli babat. Coba jadi pejabat kabeh. Aya moal ayeuna ngurus bisa ngurus masyarakat moal. Moal pejabat kabeh. Enggak mangga. Tuh, diplom beureum. Masya Allah. Enggak mangga bisa selamat. Tapi resiko nari gaji si jalan mah. Masya Allah. Iklan lomba pasti masih nanti padat dia. Alhamdulillah, alhamdulillah, masya Allah. Kembali ece, si waspada. Zaman ayah nanti urang teh keur digunjang ganjing ku perbedaan paham. Nusa urang teh kunut, nusa urang kunut, pencar weh kemana-mana teu ngahi. Ieu ahli tahlil, ieu teu tahlil. Ancur masyarakat rek tahlil teng tahlil kunut teng kunut selama akidahna eta kene imanna rukun imanna genep islamna lima islamna hiji kabeh ge dulur pun dulur pun kecuali hajianna geus pindah ka ditu ka Inggris katarak beureun lain beda eta beda akidah perlu teu dicacet. Secara ayeuna sifat manusiawi nama perlu sabab lain perlu dicacada perlu diomean dicacada mah teu meunang digorengkeun dipoyok teu dicaci mati andai kata nu mabok hareupeun urang goblok sia tapi ka dikitu teu meunang euceuk. Tukang jodi teu meunang di aing-aing tukang gaple teu meunang di samarangan. Cukup ku urang pepeling secara lembar lembut lamun bisa doa cek ahli tarikoh ingatkan ya lamun urang ninggalikan salahan batur harapan urang iman nempo jodi iman nempo gapleh apa ngadu hayam apa korupsi wani weh nyalahkan karena kuat kelakuan anak astasarna berangkat inahatnya ijin ku ayeuna eta jelema maka